Darling Only. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ah, ingat cilaka. Ngadahar urap pake opak kita. Ngajawab, ngajawab nama ngan hanyaka kurang kompak kita. Faktor katirisan kita juga nanti. Sila ide ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngadahar urap pake opak kan hanya kar campuran ke semok. Nah, jawab mau jawab nama pakai barejeng kompak kan hanya kar sigan amak hai. Luar biasa dina penting ayeuna urang nepungan warga masyarakat desa Jamudipa heuh. Kecamatan Warung Konang. Dina penting kasabar hiji teh urang teh. Dina rangga CNL Cianjur ngawangun lemur. Itu proposal saya di program pemerintah anu digagas langsung ke pangersana Bapak Bupati Bapak Herman Suherman. Oh, sok sana mas di daung ayeuna teu tiasa hadir tapi da alhamdulillah geuningan kegiatan mah berjalan lancar. Dikawin tadi enjing-enjing salat subuh berjamaah. Atuh kayak kegiatan jalan sehat. Ibu-ibu ngabring. Eta kalayan cengengeul teh kupon heuh. Kupon anu ayeuna di nawangi ayeuna bari dijabaris dilironkeun. Sugan we atuh ibu-ibu ti ayeuna teh ngadoa citari. Sugan teh meunang-meunang sapeda atuh. Pan biar lamun santeuna lamun boga sapeda mah bisa-bisa atuh lari dari kenyataan teh pan gancang. Luar biasa jeung Mudipa jeung Warung Kondang ciri khasna teh hayamnya yang belum. Wajah kaya kau balik tidak ke hayang macam sugan balik teh meuli dua siki mah yang belum. Nah, kenaon ya? Di mana lamun panayakan? Hayang aing di tanah beuh aing. Luar biasa. Sok sana jan tadi siang aya lungsur banyu. Ya. Teuk matak nurunkeun sumanget. Ngageduh we terus warga masyarakat Jamudipa mah sabab naon da keur? Keun teu naon hujan oge da. Sebagian orang itu masih membutuhkan dengan air hujan heuh. Nya. Terutama petani saha nu sok sabaraha urang nu kauntungan ku ayana hujan. Nya. Tapi kan sanajan ladok oge teh teu jadi masalah gitu. Nya, jadi masalah. Heuh, luar biasa nya. Ari jamu dipake teh inget naik angkot aing. Ari kitu. Naik angkot kumaha ya? Pan di dinya teh pan aya angkot ka ditu geuningan. Nya. Arah ka Tegalega. Ya. Naik abu-abu heuh. Angkot ya, teh warna abu-abu. Ya. Hmm. Ari kitu kumaha? Ayeuna jero angkot teh aya ibu-ibu keur nyusuan budak. Terus kumaha? Tah di dieu urang kudu hormat kana jadi kolot teh teh. Kumaha hormat? Sok indung urang mah baheula keur gadis boro-boro ka cabak atau katingali kadupa ku siku tah ya. Pinareupna ya. Ditampiling paling untung tapi ngabelaan anak ya. Sanajan dina angkot budak ceurik wel oh eta jol koronyo jol koronyo
keur di pasar oge okay. Sanajan loba batur budak ceurik kurahol tadanya karena jadi anak nya eta mata kawindung sih teh ulah camelak wae hormat sabab naon lamun urang kateu rujing di bapa teh wah ribuhna luar biasa hiji mang sarina angkot teh budak teh ceurik nya terus kumaha aya dina angkot teh teh ngana duaan cawae ibu-ibu jeung aki-aki oh aki-aki meureunan sigana teh manehna teh meureun ti ditu ti ceuti cajur lah naik ya. Balik beureun galuhur di tengah jalan dari pasar dinya di warung konang aya naik ibu-ibu ya. Bari mau budak naik ari aki-aki diukna di juru ning di sisi ning barani nyarane ning jeung ning eta kana kaca heueuh ya. Bari boru tak pautara saon koyo dua siki tak kece jeung atuh teh heueuh malu maki aki atuh heueuh sapu tangan dicek ka sapu tangan teh bari sapu tangan meunang mau kata ke asup ibu-ibu tahu kajero mari mau budak ai diuk pasareupeun si aki cek diuk ngate oh pikiran naon-naon karena oge awewe naik angkot ah biasa saya jadi hareupeun aki-aki komo aki-aki da mun mun ngagoda ari aki-aki oh nyanya atuh keur perjalanan ka rek satengahna budak mah ceurik gogoakan eta pan langsung ka nyaha hideung mah purahol nyol ajogeun ngan eta si ibu teh bari nunutan nya kadang-kadang perjalanan jauh tidak kalau itu teh ada tunu keur tunu ongko keur mah harita mah candi aspal siga ayeuna harita mah jalanna teh tah ieu we narinjul kene ieu we jongjon nyusuan budak bari peureum palebah tanyakan di dinya teh di mandu aya lobang kuajleg budak lesot aki nyosor ka hareup ari si ibu-ibu mah jong-jong wae da baru kana budak meureunna. Tapi dahuhun tua. Tapi dahuhun tua. Teu karasaeun. Aya nu yang pas di luhur meureunna kareret. Mun ku hidungna teh ku awe eta teh bari kana poka hanap teh budakna perlucat ka ditu. Teu sadar urang katinggali astagfirullahaladzim. Ari ieu saha ditingali ditapak langsung eta aki-aki. Aki-aki bari melong teh teurap. Warak alhamdulillah tamata kare ka ibu-ibu lamun asup kana angkot teh ngali tingali heula nya bisi aya si aki-aki eta kade hati-hati luar biasa nu baheula mah jalanna teh teu siga kieu atuh nya pan baheula dewek mimiti ngawayang di dirinya tadi mandu di dirinya di luhur aya di dirinya pan simpatisan kolot nya can karomongan cai ngabeuleung. Ayeuna mah geuning menjalanan teh geus leusir ayeuna. Wah, luar biasa perkembanganna pemerintahan urang euh. Nya. Tah, ieu kagiatan teh kudu dirojong ku sarerea. Kudu dijaga ku sarerea. Lain ngandung harti tamada ieu cajur ngabangun lemur teh lain ala kadarna kudu ku bupati hungkul ya di diwangun teh. Kusarerea sabab naon hiji negara atawa hiji pemerintahan atawa hiji wilayah moal bisa maju lamun eueuh paheuyeuk-heuyeuk leungeun paantay-antay jangan kerja sama gotong royongna sok ayeuna mah pantu sabab naon pan sapu oge sapu lamun teu pasti na sabeungkeutan mah hese pisan dipake nyabungkeun teh heeh bener kudu sareundeuk saigeul sabab sapihanean eta heeh teh ayeuna teh jaga pembangunan luar biasa infrastruktur ayeuna alun-alun tuh wah ayeuna megahna nya pake jeung aya cukut sintetis di dinya mah dilarang aya anjing ngising di dinya teu meunang atuh teu meunang eta mah ayeuna unggal sore pan rame wae di dinya di alun-alun sok kurang jaga ulah ayeuna paribasa abring-abringan heuh demo teh nya bari jeung ngaruksak pembangunan nu geus aya ongko rek ngajaga tapi bari di diruksak tadi nate teh rek ngabereskeun masalah tapi timbul masalah anyar gitu teh. Bari ngeuneug-ngeuneug pageur, bari jeung naon ngaduruk ban. Cek urang mah ulah kitutuan, namun aya aspirasi mah tepikeun dengan baik da urang mah demokrasi heuh. Tepikeun tapi kudu aya adab-adabanana, sopan santun pake. Imah ka alun-alun geura ngadon beger. Ngadon pacaran. Mulu ari ka alun-alun modalna ti mana meunang nginjem ka Bang Emok hoyang geus sia pocak aya keur bebokohan geuleuh nginjem ka Bang Emok heuh tak ade teteh teh di mana-mana Bang Emok keur eina teh nya keur ngetren nya
berbuming. Tadi mana-mana ayah. Tadi mana-mana ibu-ibu tengah berjanji. Apa itu? Ayo dewek ku mak sugante bang emok teh ngarana bang emok pas ditempo teh oh ngariungna teh bari arah remok ning darepong wes ieu. Ngariungna teh. Pas siapan pamajikan sakti hari teh di lembur salah kejing pamajikan teh beda nu kitu teh gara-gara bang emok pasiana teh. Oh kunaon pas siap? Heuy penghasilan teh sapira tuh geura sok ngadakeun tina ngojeng. Ari pamajikan gayana luar biasa. Komo ayeuna aya sagala babariban balanja teh ayeuna mah. Ya. Online teh geuningan online shop. Klik isukan datang. Klik isukan datang. Ngan aing mah teu percaya kana kitu teh. Nah, amek jadi kecewa harita aing meuli es batu datang jadi cai aing teu ngeuna. Mun nya ho baru teu percaya. Pesen di mana baru. Pesen mah di Bekasi. Oh, tahu atuh. Oh, bareng hayang aing mah ditutun jeung kulkas datangkeun ka dieu meureun anger jadi. Atuh meulina meuli kulkas, meuli es batu. Dan di hati teh mulai es batu di dirinya nanti 500-an diklik barang datang diantarkan ku Gojek atau ku kurir ya. Nah jadi cai herang jadi teh hari kieu mah aing gablek di imah hari jadi teh meureunna ka warung Maman atuh mung saya teh mah tara kurang uyah. Tapi da emang karasa ku aing. Kangaranan pamajikan teh hiji gogoda anu hese pisan ka kajawabna. Hese kumaha? Berpengaruh pisan pamajikan teh. Sok ayeuna karasa ku silaing. Lamun urang depo di imah ceria, bahagia, geunah teh kana hate teh. Usaha tingtrim, tapi lamun pamajikan geus jubris-jubris, da murun di imah duit. Pan biasana ka aing ka salaki teh nyebut, "Sayang, my love, lemes, my husband." Terlomba duit nah. Bebek. Barang datang balik nabuh teh pan kaluar tina mobil teh. Gablek. Mau pake jeung gablek. Mobil aing alus. Oh. Gablek. Lamun tukang perkusi dibuka geus teh malarang. Lah siap buka mobil siapa nang nyem kene. Datang bukakeun pato teh. Bray. Oh. Sayang. Ieu ladang CNL sok aja dibikeun. Pan langsung. Ah, aya. Bade mameula, bade meme meula. Bade tuang, bade tumpak. Teh, pan. Geunaheun ka teh. Tumpak motor. Teh, pan boga motor anyar. Oh, nya. Mana wae atuh. Beda ari teu balik teu mau duit mah. Kumaha mah teu bawa duit? Takolan pantau tadi dia dibuka-buka wae. Nyi. Akang nyi. Nyi. Akang di luar nyi. Gojkan tawang di dapur teh. Ngaku mau duit sabara juta. Anjir. Ayah we, iya 200 ribu mah. Tenang di lawang. KS mah di luar sya. Ayah mau di jatik mah. Tapi percaya aing ka orang jamu di Maman teu. Sabab naon pan di dieu mah wah pusat pendidikan agama Islamna luar biasa. Ohnya atuh. Pasantrenan dewek ge boga guru pan di dieu. Baheula ge kungsi di dieu eta pan pasantren beak tilu kasrol ge. Lah amo ke jeung beak tilu. Teuing aing mah unggal pindah pasantren ngar beak kasrol teh kumaha teh. Da resep teh ku ngaliwat teh hukul di pasantren teh di kobong teh. Dengan ngaji namo besa we hees aing. Batur ngaji teh hees. Heeh. Lain naon Bambang nama ayeuna teh naon keadaan zaman sekarang itu sudah mulai-mulai krisis. Krisis kumaha? Krisis ya, kepercayaan. Krisis sagalana pokona mah ayeuna datang deui penyakit-penyakit nu araranyar. Oh, make jeung aya penyakit corona. Corona. Hah? Corona. Oh, eta. Corona. Datangna teh ti ditu ti Cinangsi. Cina. Oh, tah eta Cina. Datang ka dieu wanana ayeuna geus kasieunan bangsa urang teh geuneun. Oh no karena teu sieun ka terkena virus eta corona nu pikeun ka muli masker paloba-loba. Kabeh teh dipasangkeun dina sungut dina ceuli masker teh. Dina bujur. Nah cenah pan bisi teh pana kana ieu cenah teh ka dieu ongkoh ka dieu ongkoh cenah. Pikeun ka balanya sabarahaeun keur nyetok di imah. Tungtungna teh eueuh aktivitas sosialisasi teh eueuh. Da kasieunan teh. Padahal tiba lagi ayah penyakit anu leuwih ganas tibatan corona. Penyakit naon? Goreng hate.
Panas baran, banyak yang goreng hati, teteh lebih-lebih kejam di corona, teteh. Iya, bener. Nampo tetangga maju, panas tiris. Tetangga kabuli kulkas, gak gibri. Ya. Tak banyak yang etak, maksudnya, teteh. Gubaranana, teteh. Kabuli mobil, setruk. Teteh-teteh balik nih, teteh, biasanya datanglah di kaum awewe. Nah, pake kaum awewe. Tetangga kabuli mobil. Bapak. Tinggal ikan si Aing mah sebeli mobil deui ari urang asan pegawai. Dulu we dibandingkeun. Imah batur di omean. Bapak-bapak tinggal ikan. Imah batur mah tinggal dua tingkat. Urang mah nyeleutik nyareon. Ngan aneh nate lamun salaki batur kawin deui tara dibandingkeun. Oh bener. Sugan teh. Bapak-bapak tinggal ikan salaki batur mah kawin deui. Imah mah henteu. Kawin deui lamun teu kawin deui lamun salaki batur mah awat tara dibandingkeun. Oh bener. Sugan akhirnya kejadian, bapak tinggal ikan salah kisah ayah mama awak tadi bapak hirup kene. Yakin ditampilin kan? Nyanyar, semuanya doa ke mawa. Tak penyakit teh, nulisnya teh goreng hati, tadi kapan tuh teh goreng panas baran we. Sirik, nih bapak tidur maju. Akhirnya muda akhirnya teh sirik, atau lamun leletik karena nanti lamun ninggalin batu maju teh alus nama kurang teh didoakan teh. Oh nyanyar, bener. Ya loh, tetangga teh nama marah raju. Sugan we, butuhun ku tanaga kuring. Pan baka genahun teteh bersih hati didinya teh ikhlas kan itu na. Dan tujuan hidup di dunia mah ikhlas. Nya. Lamun geus ikhlas dina hati, babari kan itu na. Nya. Heh, atuh sapikirnya ku otak datang ka dunia. Ke urang mah menang hayang teu silain. Tuh, atuh. Menang teh baheula sugan bisa usul hayang lahir di saha. Pernah teh dina hate baheula atuh kapikirkeun memeh lahir teh usul ka Allah atuh urang teh mun bisa mah anak jadi anak presiden henteu mah teu hayang-hayang acan eueuh ka hayang eueuh ka resep tapi naha geus di dunya sia beut make jeung hayang motor make jeung hayang mobil dibikeun ka parebut PKH oge aya nu beunghar kabagean aya nu sasara henteu sok aya geus juga tapi saking kunaon teu ikhlas naha teh mah coba lamun ikhlas mah lah haula teh teu daya teu upaya urang mah di dunya karena geus di dunya. Dunya mah dunya yeuh ada kebejaan aing mah kasih lain. Dunya mah ceuk eta teh cocokan jurig. Cocokan jurig kumaha ya? Cocokan jurig nu matak mah saeakeun teh. Kok si lain nyaksian teu kejadian pamarentah atau kejadian aparat-aparat negara nepi ka pasar teh ngabelaan naon tah ngabisa ngabelaan si beujit teh. Coba lamun ikhlas mah sok. Digawe. Ulah tanpa pamrih, ulah ngandalkeun hayang diburuhan. Sok we digawe. Ikhlas ka ditu na teh genah heuda geus yakin Allah mah nyiapkeun sawarga jeung neraka. Matak ayeuna mah urang sok kumpulkeun we ka hadean. Nya. Sabab engke urang teh bakal ngalewatan nyaimul hisab. Lamun urang beurat kana ka hadean, bakal diasupkeun kana sawarga. Lamun urang beurat kana ka gorengan, diasupkeun kana karena keresek, goblok ke gorengan masih teh. Aing bisa dawahnya. Aing teh murid Uje itu. Nah Uje. Udin Jeding sih teh. Banyak teh Ujang Juhaya. Pokoknya mana penting mah orang mentah inek diajar berkabersihkan hati. Sebab non kulu mauludin yula dua lapit roh kabeh jelemak. Gudang nak alam dunia dalam keadaan bersih. Balik ya kudu bersih doi. Iya bener. Nah, pamajikan geulis moal dibawa, mobil alus moal digubuk, tanah lega moal dibawa. Ya. Anger we engke mah tanah di imanusanyana mah paling panjang 2 meter, kaditeuna 1 meter. Sanajan di imah ayeuna asi aya 3 ge mah bisa digubuk ge mah kaditu. Bener kan. Tuh, kasih dawalah ka ditu. Ari ngomongkeun agama teh sok hayang jumaahan aing. Kadang-kadang hayang salat. Bangun di sahur tuh malam minggu malam panjang rame di nukariaan balandongan dan tajeng hiburan sana ngamrai tiberan sorak kendang mani mangkang nungi pingna mojang lenjang ado Goyang Karawang, Goyang Karawang, Goyang Karawang.
nyanyi ulah meletak deui ka sira sia teh da aing teh meunang mitrahan da cicing aing teh lajeus laing oh murah we atuh geus di mana heula si laing geus di mana apan tadi pangih jeung kolot di dinya tah pakasi dinas pariwisata pangarsana bapak alit nya tuh oh aya balit aya era teh si laing pangih jeung bapak alit era ma era ngan di bae da kumaha da teu salah-salah tingkuring ada perjalanan hirup mah rupa-rupa panan ya. Siga tuh lagu tinu rada-rada menarik lagu tinu karar itu we setelah cina rada-rada gaul atau rada gaul apa yang nama milenial ayo nama kuring mah resep kena lagu teta lagu agama agama nunggu mah anuknya gini kan cicak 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 di ding ding diam kumaha kamu islami kena cicak dengekeun heula atuh kula waka nyawa dengekeun heula oh sok cicak cicak di ding ding diam diam merayap maghrib na terjadi kenapa yang maghrib terjadi itu? Banyak maghrib na terjadi apa lihakan ku nyamuk apa lu ada negeri lagu anak-anak lagu anak-anak lagu naon pada hari Minggu naik kuda oh siap pada hari Minggu ku turun ayah ke Garut naik kuda butut ditarik ku kuda burut ku duduk samping Pak Kusir yang sedang cemberut mengendarai kuda sabari gantem tinggal ikhri sama budak naon gitu aduh kejeng naon cilaka saya kumah lah musuh lain teh dikebugan ku barudak ku hidung-hidungna naon sih nyontohan teu bener sih teh loba budak tidak balik itu isukan sekolah bakal hayang hiburan sih teh nu bener laguna tuh nada bener ya ge dar kumah tapi cilakaeun sih teh cilakaan di mana sih sok deui nekeun pada hari Minggu ku turun ayah ke Garut naik delman butut ditarik ku kuda urut ku duduk samping Pak Kusir yang sedang cemberut mengendarai kuda sabari gagar eh pak kalau pak ke Garut mah terbahaya mikir harusnya dimana ya dimana seteh naon sih lagu Can Angus dibayar henteu awak kasih cai teh kadieu naon nyanyi teh kudu mengandung anu bermoral atuh misi-misina teh eta picilakaeun pelebah mana cilakana sih sok tuluykeun tanggung jawab mane kumaha lamun aya Bapak dan Ramil nembak mane aya nemak mah Bapak dan Ramil bikeun wae nyeun deui aing mah ka ieu loba keneh. Heh, sia mah. Lain eta tuh. Lain eta maksudna teh sok kalaunan. Heh. Pada hari Minggu ku turun ayah ke Garut. Naik delman butut ditarik ku kuda burut. Ku duduk samping Pak Kusir yang sedang cemberut. Mengendarai kuda sabari gagar otaran nah kakang kumaha arep nah teu muruakan di kitu nya euy naon yeuh ari nyanyi kudu muruakan ti sia teh lamun mimitina a we ka dituna teh lamun i we ka dituna teh
Lamun A. Oh, we ka ditu na teh. Lamun U. U, we ka ditu na teh. Lamun E. Oh. E hungkul we ka ditu na teh. Siapa aing? Mening jeung kuring mah laguna lagu agama pan ieu urang deket pasantren. Nah bisa kitu siling lagu tagoni, jangan ditanya. Lagu barat, jangan ditanya. Lagu pop. Lagu pop, jangan ditanya. Inggris, jangan ditanya. Jepang. Jepang, jangan ditanya. Becus jangan ditanya teh teh. Mata jangan ditanya teh teu bisa. Bisa. Ari panya teh hantar. Weh, atuh teu bisa teh. Lagu naon? Eta we lagu eta lagu agama teh geuningan. Lagu kosidahlan teh nih. Kosidahan, kosidahlan atuh. Udah kitu nya. Salatul babat gitu sia teh. Mata diborong. Saal, wah sabaraha bumeun sia teh. Ah, mun aya nu hajat tanggap sieu atuh pisan. Mayarna saal bumeun datangna mah 7 truk atuh sabaraha truk deui. Neng stasion ba. Teu meuni lagu kok Arab sia teh. Kalakah ka mana-mana lagu teh.
Jeung aneh mah nya lagu Arab aya Roma Irama. Aya Dono sadar. Aya Dono Kasino Indro. Di mana sih Arab mah teh? Apan eta teh kabeh anu kungsi ka Arab. Eta teh. Heuh, sia indeh. Make jeung aya encok pegelinu kantor Koramil. Dibungan maksudna sih teh. Keneh eta mah keun mah di Koramil yang marek dipencetan dipencetan eta mah. Bener. Lah, noh. Saha itu ka dieu jalikeun? Dikupluk itu tinggali jaba sudah sudah nama kegering mah cita-cita jarudung sarung hijau ah gak mewek nah jalanku ampura milu nitipkeun heula awak sakeudeung khawatir geus bre lain mun ceuk urang mah gering mah ulah nabeuh nya eta ge di ieu mah euy sok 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 sing wareg sing wareg kunaon sia teh aing teh kering sawak awak kuni dari ngakun ke aing teh komplikasi kering sawak awak kunaon maneh teh kering tiluhur nasiran nepi ka anak teh kering aing teh oh kombinasi kombinasi mah tilil sia teh sareng dayung nah kombinasi atuh nama kayak gini teh kering mah apaan butuh pan aing teh keur diajar ngaioan geus paingan atuh oh paingan kering naon maneh teh atuh yeuh kudu dibejakeun mah ieu dina sira nepi ka kana dampal syukur teh nyeri demi Allah geus dibawa ka rumah sakit teu ditarima ari make BPJS mah geuningan atuh teh make BPJS atuh teh make eta mah make GPRS nu keur itu geuningan. Sing GPS. Naon wae nu karasa teh encep teh aing ngaran saha? Juha. Juha naon? Paingan aing ngaran dina Juha mah geringan. Model dina sosial media pan baheula mah teh lain YouTube. Naon? Yusuf. Ngan geringan diganti jadi YouTube teteh. Naon wae nu karasa teh? Yeuh sirah teh nyud-nyudan. Sirah teh liur teh tai teh asa aduh, liur pokona mah. Migren meureun. Oh, bali ieu ka hujanan tadi. Ah, henteu. Nah, teu bisa gering. Geus saminggu noron. Oh, paingan. Ngaioan aing teh gering ieu teh sirah teh liur. Jaba ku panitia teh diperhatikeun cai-cai na acara ieu. Ingat kering atuh. Naon di nu karasa? Panon teh beureum. Kadeuleuh kumaneh tah? Teu geus euy kan udah katingali di kajauhan oge. Rungkunan meureun. Yeuh irung teh ngucur tah. Aduh, pilek. Di mana wae sia corona sia maneh nya. Teu tua wae jeung corona mah. Naon aja naon atuh? Jeung kol buluk. Ya. Rame nya. Babaheun. Eta bibir teh barusuh. Katingali kumana tuh, beureum tuh. Panas dalam, etang meureunan. Sakitu gering teh. Ih, tiluhur teh nepi ka Arab teh karasa. Naon dinu karasa? Dada sesek. Oh, asma. Asma meureun mana eta loba ting udud. Jadi panitia mah teu urud-urud acara. Naon deui? Beuteung mureuh. Loba dahar wae. Boro-boro diisuk di bekas salat teh kan sakali anjeun. Naon deui nu karasa? Tuur jorocot. Loba teu awak ngeuh. Duh, khawatir. Heuh, sing sabar we atuh. Heuh, da kumaha da aing mah lain dokter teh bisa ngubaran. Geus dibawa ka rumah sakit Tante Yusuf. Santo Yusuf,
Kamuna karep wae. Atawa sakalian bawa ka itu ka di Bandung ting rumah sakit Haji Sadikin. Hasan. Hasan Sadikin. Seteh. Atawa di eta geuningan di Dago dengan aya rumah sakit Boromios. Boromios eta mah. Atawa eta we dina eta na teh ka Imah Noel dengan Manuel. Immanuel eta mah. Aisha, oh, aing mata. Era boga di gosia meh. Era akeun. Akeun meh. Geus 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 ini ini ka ditu. Tadi nama rekini aing teh. Ngan? Apa siralieur? Panon beureum. Irung teh ngucur. Bibir barusu. Dada sesek. Beuteung mureuh. Diare. Tuhur nyucu. Batir kieu. Obat teh ngaleci teh. Gering teh saawak-awak maneh teh. Tiluhur teh ieu tina sirah nepi ka anap teh jeri. Cing naon wae atuh. Naon wae nu teh? Eta balikan deui maneh mah. Yeuh, sirah teh lieur. Tapanon teh beureung. Bibir teh barusuh. Dada teh sesek. Bibir teh ereun beuteung teh mules. Tuhur nyorocot. Kela. Naon akang? Sawak awak sia teh gering teh. Yeuh, ngabohong sia nya. Ngabohong naon? Mah nya geus gering sawak awak eta anu kaliwat sia teh. Naon anu kaliwat? Sok balikan deui. Sirah, lieur, panon, beureum, irung, ucur, bibir, barusuh, dada, sesek, beuteung, mules. Naon deui? Tuhur nyorocot. Bang Isya. Aduh, kok si awak-awak eta nu kaliwat sia teh. Naon nu kaliwat? Aduh, abi-abi kitu. Ngeles. Lamun gering si awak-awak teh sing jujur, lamun gering si awak-awak teh gering-gering bejakeun kabeh. Eta nu kaliwat sia teh. Kulang kabeh gering. Ya naon nu kaliwat? Tina beuteung teh manya langsung kana tuur. Heeh, bener kan. Teu naon? Ari pembogaan maneh kumaha? Heh, pembogaan maneh? Pembukaan aing mah geura. Jag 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 teh euy dilanjana kitu mah. Aing mah sanajan awak lieur, sirah lieur, irung ngucur, bibir barusuh. Nu penting mah pembukaan aing kieu. Sugema keur awewe mah. Matakna diurus. Akar jame teh dikerik. Dijieun enteh. Pamajikan aing mah sanajan aing balik teu mawa duit, kieu penting mah pembukaan aing kieu. Jodang, jodang-jodang geus eta teh. Urus pamajikan aing mah 5 demi Allah 5 dah. Unggal penting teh jajarkeun kabeh. Tah kitu we. Siga melaka. Kadé sabab naon lalaki mah teu ditinggali gantengna. Heeh. Teu ditinggali beungharna. Ditinggali mata ieu na ta. Sok tanyakeun. Saha? Kanu nyahon. Sanajan unggal poe digawe awak sirahna lieur panon beureum boboygaan asal kieu ta. Bawa cai kana ember tara kuleungeun aing. Kunaon? Kantelkeun euy. Kuat kuat teh. Wacu lapret ye. Megat angkot di warung kondang. Taraki yeu aing. Kunaon? Iye we. Kalaka ngalaksonan ka aing. Naon cenah? Titit cenah. Titit satelit titit. Mata kitu ge leutik beureus. Goy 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 sia. Geus kitu ah. Sini tirit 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 tirit. Ngagokan wae sia teh. Tadi nama rek ini teh aing teh. Nah atuh. Sia. Ah. Dering.
cing deui sama panon beureum irung teh muncul bibir teh barusuh teh karejeu ha au atuh teh padahar naon maneh kurupuk manya kurupuk bau apan kurupuk teh kurupuk jengkol sesek itu ngomong teh sesek sesek teh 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 Eh, nu tukang mau nanyakeun. Nanyakeun naon? Apan eh nu kaliwat sia teh? Naon nu kaliwat gaji? Acan gajian mah cacain. Kemis. Kemis. Naon nu kaliwat teh? Eta geuningan tina beuteung teh panjo kana tukur pan eh nu kaliwat. Oh, bujur. Bisa jadi, bisa jadi, bisa jadi. Ping ping, sedikit lagi, sedikit lagi, sedikit lagi, sedikit lagi. Risa kalah jadi kuis. Tanyakan langsung atau naon pembukaan anak itu? Oh pembukaan anak. Kalah kalah jadi kuis ya teh. Hei, kulan. Ari pembukaan mana? Kumaha? Nah, pembukaan. Nuhun Gusti pangnyalametkeun manehna di dunya dikeun ka akhirat. Hayang terang pembukaan abdi kumaha? Tah. Urus cek aing eta tong ditanyakeun teh kitu. Daun cager deui. Jadi cager deui. Daun jati. Unga poe teh leuncat teh di karedok. Bejaan we. Pucuk jambu. Pucuk jambu mah muncrut goblok. Sok, bejaan we. Yo, tengah poe teh nyokot cain teh bari. Terus campurkeun jeung minyak jalan tah. Ya, terus. Bae urut jengkol oge. Okay. Make mantega saeutik. Ngarah naon? Burih. Init ka luhur kenteng. Terus kumaha? Dina mangsa jam 12 beurang tengah poe ereng-erengan. Ngedepak. Nitah budak atawa pamajikan. Oleskeun. Diurutkeun. Kieu eta. Kuat eta jadi gede. Hideung anjing. Atuh ka poe.